sabar kanca gara-gara Bapak Lim Diabdi Mang Agus anu bageng sabar kanca di ayun-ayun kukidung diapi tapi hariring ditimang Agus daya bageng dakulah pangusir gali nurung sing panyinglan manah nulara Agus daya bageng ngelus rinti Agus karena amit cuma kuring rek hidung gua riset di hari hidung lagu Pak Omo anu bageng datu turun hidung lagu tuturunan dipuji dipus dipuja di dama-dama Bapak Lim anu bageng dipuja mah Bapak Lim di dama-dama ligarana sekar pusaka ahias satatar Sunda Bapak Ucu anu bageng sengit na angin-anginan Bapak Ucu anu bageng angin-anginan kesulitan sinar surya herang mintra maniatra urang Cisaar tongoh balageng nyangan seni budaya Ibu Haja nyangan seni budaya abdi nyarindung kaula tapi kenapa goda setan donongan tapi kenapa panggoda setan aduh alah ya abdi nyarindung kaula tapi kan panggoda setan donongan tapi kemah panggoda setan ya amit cemkuring ngereke dong lagu warisan biharahki orang Cisaar tongoh nu balager ka mama cenghar kidung lagu tuturuna aduh alah ya dipuja di dama-dama orang sartongo sangkan tekali loli iya amin ya Rabbal alamin mugi Gusti nang tayu